Moal terjadi ayana peringatan maulid upami henteu berderma tina sebagian harta nu dipaparikeun ku Allah ka urang sadaya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan naon parantos didermakeun ku Bapak Ibu sadaya, Allah ngabales ku imbalan anu berlipat ganda dunia ran akhirat. Amin. Janji Allah di Quran, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Contoh jama-jama nu ngainfakeun sebagian hartana di jalan Allah eta teh ibarat hiji siki dawuh Allah ambatan anu tumbuh tina hiji siki jadi 7 dahan 7 tangkai. Bikuli sumbulatin mi'atu habah, tiap-tiap tangkai tiap-tiap dahan buahan 100 siki. Jadi di mana Bapak Ibu sadaya ngainfakeun 1.000 rupiah, Allah bakal ngabales 700.000 rupiah. Balasan ti Allah Subhanahu wa taala. Numawi ulah ragu. Diri rahimakumullah, di mana urang sadaya hatina bergetar, di mana disebut jenengan Allah, hatina selalu bertambah kokoh imana di mana dibacakeun tanda kebesaran Allah, selalu berserah diri ke Allah Subhanahu wa taala, selalu mendirikan salat baik fardu maupun sunnah. Nya kitu deui menjadi seorang dermawan, ahli infak, sedekah, zakat jeung sabangsana. Ulaika humul mu'minuna haqqo, mereka itulah orang-orang yang dinyatakan iman yang sebenar-benarnya. Lahum darajatun inda rabbihim, bagi mereka derajat di sisi Allah, wa rizqun karim, dan Allah pasti akan memberikan rezeki yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ciri orang beriman wa amilus sholihat dan beramal soleh ini yang akan mengantarkan manusia kepada derajat yang paling mulia. Jangan sebaliknya. Kalau kita tidak beriman dan beramal soleh, maka derajat manusia itu lebih hina daripada satu hewan. Allah muniakeun di Quran, walaqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan di akhirat yang disebut neraka jahanam. Katsiran minal jinni wal ins. Kaseseueuranana penduduk jahanam teh golongan jin jeung manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha, di mana eta jin jeung manusia diberikan bekal ku Allah kolbu, tapi kolbuna teu berfungsi dianggo dikir jeung mikir. Walahum ayunun la yubsiruna biha, dipaparinan soca dua, tapi alim ditinggalikeun kana tanda-tanda keagungan Gusti Allah. Walahum adanun la yasma'una biha, dipaparinan cepil dua, tapi alim digunakeun pikeun ngupingkeun ayat-ayat Allah. Ulaika kal an'am,
Allah menjelaskan, mereka itulah seperti satu hewan, binatang ternak. Balhum adol, bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Salah satu contoh, upami kadia aya nu maparinkeun sapi geus kolot bari pegang bari ditampi moal dipencit dibagikeun dagingnya kolot-kolot geus sapi. Tapi ayeuna bandingkeun dengan manusia, aya aki-aki nu geus peot dipaparinkeun ka urang dieu bari teu wawuh ti mana asalna bade ditampi. Jadi mulia keneh aki-aki, mulia keneh sapi, mulia keneh sapinya dipencit dibagikeun dagingnya. Nah ini dinyatakan balhum ador, lebih hina daripada binatang. Ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang-orang yang lupa hatinya kepada Allah. Nah, oleh karena itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan ke muka bumi untuk menuntun, menuyun manusia-manusia untuk menjadikan manusia yang beriman kepada Allah dan yang beramal soleh kepada Allah, belajar kembali menghadap kepada Allah atas perintah Al-Quran Al-Dzariyat ayat 50. Fafirru ilallah, bergegaslah kamu kembali kepada Allah. Jadi orang di dunia ini hanya sementara saja. Duka enjing, duka pageto, duka siang, duka wengi, duka sonten, duka wengi. Di mana ajal menjemput, idza jaa ajaluhum la yastahiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Di mana ajal menjemput, moal tiasa dipajukeun, moal tiasa dipundurkeun. Saat itu harus kembali, saat itu kita harus mengikuti perintah Allah. Allah memerintahkan kembali kepada Allah, jangan menunggu ajal. Teu kenging ngantosan pupus. Kedah ti ayeuna urang latihan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Fafiru ilallah, bergegaslah kamu kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah bukan dengan kaki. Badan yang kasar ini asal dari tanah, di mana roh keluar dari jasad. Badan yang kasar ini pasti dikembalikan oleh orang yang hidup ke dalam tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah kau diciptakan dan ke dalam tanah kamu akan dikembalikan. Wa minha nukhrijukum, dan dari dalam tanah kamu akan dihidupkan kembali. Allah ngejelaskeun di mana kembali kepada Allah dari sekarang melalui jeritan hati. Allah menyatakan di Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Semua manusia akan bertemu dengan satu hari saja, di mana hari itu sudah tidak akan memberikan manfaat harta, keluarga, pangkat maupun jabatan. Ilaman, kecuali orang-orang atallaha, sudah belajar kembali dari sekarang menghadap kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Nah, yang dimaksud qalbin salim, hati yang selamat, adalah hati
yang senantiasa diisi dipenuhi dengan zikrullah. Ingat hati kepada Allah. Allah menjamin di hadis qudsi, wa ana ma'ahu idza dzakaroni. Aku, kata Allah, selalu bersamamu di mana kamu sedang ingat hatinya kepada aku. Ingat kepada Allah berarti sedang bersama Allah. Lupa kepada Allah berarti putus hubungan dengan Allah. Kita tadi asal dari alam lahud, diturunkan ke alam jabarut, ke alam malakut, ke alam nasut, ke alam jasad. Nah, kita harus belajar kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui perjalanan dalam tasawuf dijelaskan, kembali kepada Allah dari alam nasut, alam jasad ke alam malakut. Di mana alam malakut tempatnya ada di dalam dada, yaitu di dalam fuad. Alam malakut di dalam hati. Rohnya disebut roh ruhani, di mana ingat hatinya kepada Allah, maka sedang hiduplah roh ruhaninya. Di mana lupa hatinya kepada Allah, dianggap sedang mati roh ruhaninya. Oleh karena itu, kita belajar kembali kepada Allah melalui roh ruhani. Dari roh ruhani kembali ke alam jabarut, satu tingkat lagi dari alam malakut ke alam jabarut, yaitu rohnya yang disebut roh sultani. Tapi dari alam malakut ke alam jabarut itu bagaikan dilapisi dengan besi baja yang kokoh. Nah, cara menembusnya yaitu melalui dzikir jahar la ilaha illallah sebagai palunya, dzikir khafi sebagai pahatnya. Jadi palu dengan pahat kerjasama. Dak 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 dak. Akhirnya lambat laun, jangankan besi baja, air saja menembus batu yang begitu lamanya. Tak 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 tak. Dalam sejarah ada ulama ahli sufi yang bernama Ibnu Hajar, yang asalnya bodoh, melihat air netes karena jero batu nepi kalegok. Batu wae nu sakitu tasna bisa legok, komo hate urang atuh mudas gitu. Akhirnya pulang lagi ke pondok pesantren sehingga menjadi ulama besar. Ini cara jalan kembali kita kepada Allah dari alam malakut ke alam lahut melalui dzikir jahar dan dzikir khafi. Lambat laun kita akan sampai ke negeri asal, yaitu alam lahut. Jadi urang kedah kembali deui ka Allah, ti ayeuna latihan kembali ka Allah, ti alam nasut, ka alam malakut, ka alam jabarut, ka alam lahut. Melalui zikrullah, ingat hati kepada Allah. Nah, jadi mencontoh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya sekadar memperingati hari kelahirannya, tapi harus mengikuti apa yang dijalankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara lahirnya, dalam menjalankan ibadah beliau tidak ketinggalan berjamaah dalam sholatnya, selalu membersihkan diri, selalu menjalankan infak dan sedekah, selalu sabar di dalam menghadapi segala macam ujian, selalu berserah diri di dalam menghadapi apa yang terjadi. Urang kedah tiasa nulad jeung nyontok ka mentenang. Tuladan parantos sadina salira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullah, hiji keur jalma nu palai tepang jeung Gusti
di mana hurang palai tepang jeung Allah kedah ti ayeuna ngabiasakeun diri tepang jeung Gusti tepung jeung Allah ku ngalangkungan dikir hate. Allah ngajamin wa ana ma'ahu idza dzakaroni, aku selalu bersamamu kata Allah di mana kamu sedang ingat hatinya kepada aku. Ingat kepada Allah berarti bersama Allah, lupa kepada Allah berarti sedang putus hubungan dengan Allah. Nah, ya di mana palai berjumpa dengan Allah, ti ayeuna urang kedah berjumpa jeung Allah. Di hadis duniakeun wasallul ladzi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati dzikrikum lahu. Di mana urang pae tepang jeung Allah, ti ayeuna hubungkeun diri marane kabeh jeung pangeran marane kabeh bi kasrati dzikrikum lahu ku nyeurkeun zikir ka Gusti Allah. Di mana ya liman kana yarjullah wal yaumal akhir, di mana urang palai bahagia di alam dunia jeung di alam akhirat, di mana di alam akhirat Allah bakal ngabuktikeun janjina anu yakin. Innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, pastina Allah bakal nyampurnakeun pahala baik siksa maupun kebahagiaan, surga maupun neraka nanti akan dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat. Wa dzakarallaha katsira, jadi tuladan Rasul pikeun ahli-ahli jamin nyeureurkeun dzikir ka Gusti Allah. Allah ngajamin wa dzakirinallaha katsira wa dzakirat, siapa yang banyak dzikirnya kepada Allah baik laki-laki maupun perempuan, a'adallahu lahum maghfirah, aku siap memberikan ampunan kepada mereka, wa ajran azima, dan siap memberikan pahala yang agung. Pahala yang agung adalah bahagia dunia dan akhirat. Palai bagja dunia akhirat urang seueurkeun dzikir nu saseueur-seueurna. Dzikir nu pangutamina adalah la ilaha illallah. Ieu nu dilahirkeun ku Rasul, umawi Rasul lahir tanggal 12 Rabiul Awal, nu dilahirkeun ku Rasul kalimah hurufna 12 la ilaha illallah, sehingga mantena lahir tanggal 12, pupusna ge tanggal 12, hijrah di Mekah ka Madinah ge tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi urang sakantenan memperingati lahir, memperingati hijrah, memperingati pupusna tanggal 12 Rabiul Awal. Mudah-mudahan naon nu digukeun ku simkuring aya manfaatna kanggo simkuring husnul nyarikana kanggo para wargi sadaya, di mana orang palai bagja dunia jeung akhirat urang kedah nuturkeun jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina cara ibadahna, dina cara bermasyarakatna. Mudah-mudahan urang tiasa ngiringan kamantena, amin. Hapunten nu kasuhun mobil seur kakirangan kahilafan mugia dihapunten ku sadayana. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.